bos tadi orang juga itu nempo kabogoh bos ker ngobrol jeng na mobil Avanza. Aduh bener mana teh? Bener. Astaga di jelalaki. Mia jeng bikang dari. Maksud nama. Ayamnya jelalaki ber. Eta kumane tadi tergenggerkeun? Iya ternyata cangcang mawa tali ge urang. Sarang teang. Sabar so sabar. Lahir kumaha sabarna hate ngiri. Astagfirullah di. Wow. Engkar pusing urang teh hayu mah teh. Hayu ah mah carakeun yeuh. Hayu. Ke di mana ayana urang? Cangcang jeung mana? Cangcang budak. Pusing aing geus ngomong ke mana? Siap teu ngajarna? Siap mah tali ek naon teh mawa tali. Siap. Siap hayu. Hai siap benar-benar. Ayo kembar, yang kan kembar gerakan kan. Oke, mana? Siap-siapnya. Siap. Buka lagi, buka, buka, buka. Tutup. Tutup. Aduh, mun kajero we lah. Ini ngimolin ke rumah awal karena tahu. Kan kira awal ni awal di imah yeun. Aduh, ini awal. Mungkin hari ini setan gua belai ke pusing ye eta si anjing rokona ge eueuhan bobo doa masih bos teh masih ada kan nutur-nutur cuma buka bos ge cuma pecat na kakak gara ge geus pecat. Geus lah aing. Ayolah. Dang aing. Geus aya urang mangkat balik lah. Sing lah, urang aing. Sing. Aing coba gararotong aing keur leuleus yeuh. Garotong ka dugat geus nya. Moga bos teh bos teh bede kak. Palai bos mah kumaha we atuh pamarentah bos kudu turutkeun sia teh atuh. Nya kelek bau. Aing tadi make minyak, kan salah minyak lah tadi pina ongok. Aduh. Kan. Ku awak yang ditolak. Astaga. Minyaknya salah. Bukan minyak naon? Minyak ongok. Astaga. Bukan minyak jalan terah we atuh. Karena buuk eta mah. Oh, iya ya rambutan sahai ku aing. Losok, losok pulang paling. Cuma penting ku aing beak ieu mah. Maya ieu mah barasem mah. Saya ieu teh kanulin. Lain. Lain pecung. Wih, bosak jalan-jalan. Akhirnya jalan-jalan kalau orang jalan-jalan ya. Ayolah, kamu nak ke mana wae ka hayang? Hayang ka Candurata. Ayo kan. Apa ka Cirata? Ka Cirata. Mantai biasa. Teh Candurata urang teh. Kalau ini untuk geus. Ini aing sin modar lah bujeuk keur frustasi. Ayo tuh. Ayo. Ieu naon bos? Mana ge pecat ieu teh? Eta sih. Dasar geus galau anu pusing bener. Yeah.